yang boleh iya kekenyang diupload di ka YouTube. Hatur nuhun, akurlah. Marang swici adi luwih dasa sepuluhan purwa marang wiwitan najan kata titahing jawa tahing kang kasonganing akasa sinaga ing pratiwi kapiting samudra katahing kang samihangga nararas nanging boten kados negara Pajajaran mila kinarya bubukaning carita awit amupaya satus negari boten pikantuk kalihen seum boten pikantuk sedoso dasar negara Pajajaran panjang ngapunjung pasir awukir gemah ripah loh jinawi kerta tata turaharja panjang dawa pocapane
Onjong dohur kami bawani pasir iku samudra bukir gunung. Dasar keporok nyata saya di negara pajajaran mengkurakan pegunungan agung mengenakan pasabinan ngeringakan patengilan mangku bandar nagen. Loh tawah kang sarwati nanur jinawi murah kang sarwati nuku gemah lampahe para nangkoda siang pantara latri sumulur datang pedote lebat datang anasang saining marga ripat jano mancakan sami bebodra jejel apipit ismanira abebasan abencuki tepung teritis engon-engon kebosah pilan iwen datang anak sinancang yen rene pada aglaranain pangonan yen latri pada mulih marang kandange dewe-dewe. Para mantri bupati sapanekare pada wicaksana liban ing kawruh tansah ambudidaya mrihar janing praja. Sanajan narakismu samya mungkul pangulah ing tetanen. Dasar negara pajajaran gede obore padang jagatelan dhuwur kukuse. Mboten namung ing tanah Jawi kemawon para raja sami mungkul sumujud. Najan ing tanah sabrang ugi kathah para latah ingkang sami sumujud sumawi tetangkan ngin babi ngayuda. Nuhung namung kapiluyu daning koyaning kautamaan sami ngaturakan putri minangka panungkul eng sabar kalmangsa sami asok buleki glondong pangerman bani raja peni guru bakal guru tati alati karena busana maneka warna sritin moni ngapa sewa karena busana maneka warna maneka warna eh
solenra salin pawasa tulasari rumawangi sawala salina pawasa. Mangaya kersana Sri Nata Prajanegara Pacacarana Acuculuk Sri Mahaprabu Siliwangi lenggah ingesit tinggi lebih naturata dedam para dentak pinalipit ingkan cana rininga ingnawaritma reme kebabut perang wedan ligina wenawi daina jepar kastori lana sinebaran sari sari wonten sadaya para sesepuh Nusami Rawu sadaya para santana Nusami Lengah prajurit Nusami Calik riun mun pulung di balairung bongkok ngaronyok ing selmeting pendopo Sri Nalendra bingah amarwata suta bingah daya papadana aningali Nusami Rawu. Mangga kersa ngandika Prabu Siliwangi anu istu hiji raja adil palamarta agung bijaksana kersa ngandika leuleuy keude aris manis alon pangandikanira popoman sadaya para santana sadaya para pangagung anu sami lengah ing pangkonan kula istu kaula teh berat nyuhun berat nanggung berat narimakeunana hiji paribasa angin kecap nuhun anu kapihatur ti diri kaula keur arandika dumasar sampean teh geus nyaosan kana pangangkiri kula sakabeh timbang Gusti abdi-abdi sadaya nyaekeun sanah sembah pangbakti kahunyuk dampal paduka dalem kaula tarima pucastuti sampean sakabeh kipati munguh kabunga hate kaula teu bisa digambarkeun ku carita sanajan para bujana kaula anu ahli sastra moal bisa jiga ngarang jeung ngareka ku basa anu pinuh ku sastra geus ngagambarkeun kabagjaan hate kaula timbalan hatur nuhun kaula ngan disagigireunana kabunga hate istu nyelip kamelang ati ari marga dapukuh lawas kaula teh teu patepang patepung laung paamprok jonghok jeung nu jadi anak utamana si cikal anu jadi harpan diri kaula nyata Raden Walang Sungsang jeung nu kadua dapukuh kakasih kaula nu jadi anak Nyimas Rarasantang ieu nu jadi pikiri kaula aduh geus lawas aya puluh taunna kaula teh can pamprok jonghok can patepung irung paribasa jadi ku kituna anu dipamrih ku diri kaula teh taya lian ku hayang kapangihnya diri ku hayang patepang nyaraga paamprok pajonghok jeung tetesing darah kaula pribadi mangrupa ganjaran kaula tiang murbawi sesa ti para juata marasa ngajuata maraulo manten bayarobaya ieu we nu ngajadikeun pikir kaula berang peuti mana horeng kanca kabagjaan hate teu bisa ku kula teh didasarkeun kana kula jadi raja jeung loba harta iwal ti kaula teh ku hayang kapangih jeung nu jadi anak kula sorangan Gusti Bawiros kan abdi Gusti ulah di ulah bade dianggok nangis kaula kue mutan numutkan panalungan tikang
pala putra dengan iya perantos ayak di hiji tempat Cirebon tinenganan. Sain saya orang bujeng bay atuh kaditu manaw iya menjadi dasar kau laki pati istu matak nenas matak ngangers mana orang menjadi anak istu nepi kata bisa ngalongok menjadi kolot padahal ayah paribasa sanajan parina geluh sanajan parina cecep dapula yang menjadi bapak nungagelar kendirina sagalak-galak nama cantarangahkan anak tapi naon artina kolot lautan hampura kaulah teh boga karep kuhayang kaulah teh tepung asadina hate salawasna kacipta kasangsaraan dirina mangsa lunta ngantu nagara melinting lebeting pikir molebah lebeting setahun sudah epok kegambar dina ciptaan jai curug no ngagur atrasa dama jendraan saku maha kagamarkan ku carita tadi anu gaya beda dina kerteging hate kaula naon anu kagamarkeun dina carita tadi nu teu aya bedana jeung kahayang kaula nya memang kitu kalakai katebak ku angin daun lir ibarat kupahe ti anak incu kaula anu buru-buru kaula datang hiliwirna angin nebak kana kalakai geresek nelir nu rewos ngajak kaula buru-buru datang ngalongok nu jadi incu jeung anak beuh naha ayana teh senang naha ayana teh sangsara cing kaula menta ti arandika Gusti sembahan abdi apunten kasuhun kaula nangis si ora ana aja nangis si ora ana si ora luhirat tumempel pipi aja den buang den laru den laru sadayana nu aya di salebeting karaton utamina Sri Mahaprabu Siliwangi Praja Negara Pajajaran istu ngahuleng ngaraga meneng ngajentul ngahurun balung kalbu pinuhku kabingung kebekus kasesah mana ati ngait kanye putri manah muntang kahingkang putra walang sungasa notos ke ayah sangan dikanya tanah Prabu Siliwangi tumenggung jagabaya
atau dina waktu ieu kaula trek mere pancen kasampean. Cing, geura indit ka Cirebon pangbejakeun ka anak incu kula. Yen kaula teh boga karep hayang kapangih. Kalayan kaula sakalian rek datang ka Cirebon. Tisa gigireun kula hayang kapangih kadenge ku kaula kabagjaan hate nu jadi anak. Nepi kabisa tina ngolah tanah anu saeutik ayeuna heug ngajadi nagara tur geus bisa ngaluaskeun agama katut nagara ka nagara-nagara sejena. Malah incu kaula Sarip Hidayat hiji jalma nu kaceluk ka kandang eu ka koncara ka canaloka ka camparing ka angin-angin. Kukituna kaula trek mere pancen ka sampean. Jung atuh geura lumaku. Jagabaya tumenggung nurek diutus. Jung sampean geura lumaku. Bra geura miang pangbejakeun ka incu jeung anak kaula. Utamana kawalang sungsang jeung Rara Santang. Anu ayeuna gelar Saripah Mudaim da puguh kula teh hayang kapangih bisi kula taya umur istu kula teh ngarasa dosa ngahalang-halang kana pakarepan nu jadi anak tah kukituna bejakeun sanajan barina kula kolot wajib kaula menta dihampura sangkan di mana kaula pulih kajati pulang ka asal. Puput umur ajal mangsa tumiba. Istu tematak mawa dosa kaula balik. Kukituna sakali deui temung Jagabaya. Pangbejakeun ka anak incu kula yen kula bakal datang ka Cirebon. Gusti. Sembahan abdi gelar di bumi. Abdi Gusti moal bade ngijing sila bengkok sinembah. Sumangga bakal ngiringan pangresa dampal paduka dalem. Saja satu husumujud kana naon anu danget iri pancenkeun ku sareda paduka dalem ka abdi Gusti kaulan. Iraha abdi Gusti kedah miang Gusti. Kiwari wanci nu mustari ayeuna mangsa nu utama jung geura lumaku. Geura bawa pangiringna. Ulah kurang 30 jalma. Bisi aya hal-hal anu tumiba di satengahing marga. Pangbejakeun penting kitunya. Kaula rek datang. Dina mangsa anu moalila deui pamit kondur kaulanan abdi Gusti seja ngalaksanakeun pancen selera paduka dalem mugia salamet sampean di satengahing marga. Santan anu nyarengan temunggung Jagabaya samedia tomenda ka Cirebon ngadeuhuskeun pamaksadanana Sri Nata Pracanegara pajajaran Sri Mahaprabu Siliwangi katingali ngalut neungkeuy ngapantaleun lemat-lemat nya tangpina anaheng satengahing marga sopana marga iku arane calon sopana alas peringkat tingkat salah sadaya para prajurit dan para tamtama sami lumampah ngiring temenggung Jagabaya
utusan Sri Mahaprabu Siliwangi Praja ing Pajajaran. Banglus lampahe pun ganti warga jabat. Mangga urang kocapku sadaya para pangagung Cirebon aningali Mahkota Cirebon pengkali Sri Sultan Cirebon Gusti Syekh Syarif Hidayatullah rawuh para wali sanga sadaya anu samiriung mungkulung Sri Nata Praja Negara Lengaheng Setengkel Pinaturata mangga tak kersa lumamba.
karena busana maneka warna. Sri Tinani ngapa sewa karena busana maneka warna sebab kapus kita hujana. Mia ngapa jerahing sarwarupma renggeng mani narawata. Sri Tinmon ngapa sewa karena busana kapus peteng utiana miang apa jerahin sarwa rokma. Mangga ieu kersana Sri Nalendra praja negara Cirebon aju juluk Sri Sultan Cirebon Syekh Sarip Hidayatullah sineba wonten para wali sanga sadaya rawuh kasepuhan Cirebon anu disebat kuwu Cirebon nyata walang sungsang. Mangga kersa ngandika Sri Nata. Pupu Mas, sadaya kadang kanca, naon anu dipamrih kurang ayeuna geuning diantaran tina kanan sapana jalir malam tumraping api saciptaning dumadi. Bekilila jalma beki ngarti naon Islam deh. Bekilila jalma beki ngarti kana tujuan Islam. Bekilila jalma beki ngarti kana kabagjaan anu karasa ku dirina. Sakumaha anu geus dicaritakeun ku kula leuwih ti heula. Ien Islam teh hiji jalan kena kabagjaan lain ngan sakar kabagjaan lahir tapi mutlak kabagjaan batin. Sabab Islam teleupas tina iman, iman teleupas tina Islam. Dumasar kana hal eta iman wajib dilaksanakeun ku manusa ku ucap lampah paripolah tekad jin hate. Sabab iman bisa dilaksanakeun ada gumantung ka manusa anu bakal ngalaksanakeunan. Tapi dumasar kana basa anu bieu bekilila jalma teh beki ngarti yen satiap manusa anu iman yakin bakal salamet hirupna. Keur manusa anu iman teu ngalalawarakeun kana pancen arti manusa anu sabenerna. Sabab istu kecap manusa teh leuwih luas pihartieunana. Salianti manusia tinggal nyahukin dirina dikersakin kunu kawasa turumasa dilebah di nganung harti tumarima kana kadar jeng takdir. Tina arti manusia iya nuduhkin yen anu hirup di alam dunia utama anu dimulyakin kunu kawasa yakin kudu bisa ngalaksanakeun iman kanu kawasa. Sabab iman teh hiji cukang kana kabagjaan, kabagjaan lahir, kabagjaan batin. Iman teh hiji jalan kana kajemaran, kajemaran lahir, kajemaran batin. Manusa hirup tanpa didadasaran ku iman, lir ibarat manusa teu boga pangancikan, teu boga padumukan. Manusa hirup teu didadasaran ku iman, lir ibarat hiji manusa anu teu puguh alang ujurna, teu puguh kadudukanana, teu puguh hirupna, teu puguh dina sagala rupa perkaraana. Jadi jelas manusia anu lepas tina iman hiji manusia anu teboga rasa boh rasa deudeuh rasa welas rasa asih sumawana rasa tanggung jawab kasasama atawa kanagara. Sabab keur jalma anu teu iman ka pangeran mah kabeh nu aya di alam dunya dianggap hak milikna pribadi geusan ngalajur hawa nafsu. Gelar manusia di alam dunya teu karana dipikir leuwih ti heula kitu sanya. Tah ku haleta kaula trek mihape kararanjeun sakabeh dina ngoning nyebarkeun ieu agama sakali deui ulah rek karana ku pamaksa. Sing kabeh jalma anu araresep Islam teh ku kasadaran dirina
ngarti kana pentingna Islam, ngarti kana pentingna ieu agama, keur hirupna jeung keur matina. Sabab ari hukum Islam lain sakadar keur di dunia wungkul, tapi mutlak di akhirat bakal ngajadi pituduh. Di akhirat bakal ngajadi jalan. Jadi jelas hukum Islam gunana teh dunya lan akhirat, lahir jeung batin. Dumasar kana hal eta, lamun karena ku dipaksa moal boal lahir wungkul ari batinna teu percaya. Mun sokomo bari jeung disingsieunan, jelas dina lebah diasupna teu dumasar kana sieun. Lain dumasar kana kasadaran. Ngan kaula merdih kana geus ngarti. Merdih kaula kana geus asup. Omat ulah adigung adiguna gede hulu leuwih ti batu. Ulah rasa aing anu ngaku dirina bakal asup ka sawarga. Ari mungguh jalma sanajan bari jeung di alam dunya ngaku loba amalna. Teu acan kantenan bisa asup ka sawarga. Sabab rahasia sawarga mutlak lain rahasia manusia, aming rahasia nu maha kawasa. Teu bisa nangtukeun manusia hirup di alam dunya. Naha asup ka neraka, naha asup ka sawarga. Di lebah dieu manusia ulah boga rasa asa aing pang benerna hirup. Malah kanu geus ararasup jeung anu geus nyekel hukumna, sing kade, sing ati-ati. Ulah sanggeusna nyaho hukum teh heug dilanggar ku sorangan, sabab ieu berat gede kacida. Sarwa jeung manusia nyaho yen kakeureut teh nyeri, tapi naha bet ngeureut maneh, ieu bakal leuwih balai kana dirina pribadi. Jadi dumasar kana hal eta, kaula rek nyihape karan di kasakabe. Sing ariatna, sing ati-ati, sing bijaksana, kitu manawi kuat. Ai. Kantenan. Ari ua mah angin jurung doa kubuk bakbubakna baheula ge cukup. Anu penting hidup sakabeh bisa ngalaksanakeunana. Ari kolot aya paribasa, wong tua damel wiwitan, wong nom dharma lakoni. Ulah perjuangan kolot teh ku barudak anu ngarora disalahgunakeun. Perjuangan nu jadi kolot, nu menang hese, nu menang cape, pangorbananana rasa tanaga malah jiwa. Ari kahayang ua mah dina enggoning nyebarkeun agama teh. Cing sing bisa nemungkeun rasa deudeuh, rasa welas, rasa asih nepi ka jalma teh kabita. Kabita ku panguar jeung pangajak anu dipimaksud ku urang sarerea. Dawuh pangandika kitu saleresna kaula nun ua ku. Leres Mas Putra, leres. Nanging rupin dina ieu perkawis aya hal-hal anu perlu didugikeun, sabab aya di antarana balad tentara ti urang anu ngan sakareng ngalajur hawa nafsu dumasar ku hayang puas. Padahal dina ngoning nyebarkeun agama Islam sanajan berjeung timbul peperangan, lain puas anu dipimaksud. Menangna teh dumasar kana rasa tanggung jawab, ulah nepikeun ka manusa kabawa sakaba-kaba ku perbawana setan. Anu nganung harti urang teh nyalametkeun sakabeh manusa tina panggoda jeung perbawana setan. Ieu sanyatana urang boga pangajak. Leres kaula nun mugi-mugi bae tina kanan sapanajan naon anu dipamrih dina danget ieu. Kukituna mangga atua bok bilih aya hal-hal anu peryogi kuat didugikeun mangrupi bahan kanggo sadayana penyebar agama nu aya di Cirebon ieu, utamina ka para mubalig kaulan timbal. Nya kitu ua mah bade titip sing kade, sing merenah, sing bisa boga rasa deudeuh ulas asih tembongkeun ayeuna, sabab di mana heung teu ditembongkeun ayeuna yakin bakal timbul hal-hal anu teu dipikarep ku urang sorangan. Leres kaulan. Lir.
pendek. Barang nujurau sema wacan selokan nenginang durung abang angludah durung tumibas saprap tenepun kasurat denek pun pamagersan. Alatria ana dayu dayu sakin pun halatria batur ini dayu hing pajajaran haningali alutan sadaya para santana lan para prajurit sami ngelut nungkei ngebantal ngemat-ngemat nyatang pinang manga katingali omenggung jaga bayak kairin genep puluh para prajurit lo mampah lo mebet ing Cirebon nyawasan kena pancen nyata nasrinata. Sana sadayana para santana di nagara pajajaran sampun demuge dateng harsa hing pangkona Sri Nalendra. Naturakan semua pepitahun yang dampak paduka dalam kaulanu kaulan atur bunuh laksa ketika bingahan jaringi jarang tahu Thank you.
Sana sadaya para pengagung nagara di Cirebon istung ngaraos bungah amarwata suta bungah taya papadan ari margi nu jadi lantaran aningali tumenggu ngajaga baya salah sawios pangagung pajajaran mun sakamo kalawang su sangka tingali merbay milik tanah sedih hati tiwari lawas tetep pangasar ngesadaya para pangagung hati pajajaran nangas lah ngeras
alang sungesan nangis nangis teka tinggal nangis dina ati sanobari ras emut kahingkang rama raja pajajaran Gusti Prabu Siliwangi sedih na kaliwat langkung putra pajajaran mangga kresana ngandika kikuwu Cirebon walang sungesang gelar cakrabuana gelar somadullah mata kagagas kitu menggung Jagabaya lenun Gusti kumaha kersa jeng Rama darah ramang sadayana pangestu dina denget ieu sadayana kulawarga nagara pajajaran samigi nanjer kaulu jengan aya naon anmawi sampean ngadeuhis ka kaula salah sawiyo sesepuh ti pajajaran Gusti sembahan abdi nu ngawasa Cirebon kaula Syekh Sarip Hidayatullah kaula leres pangandika ka dawuh Gusti utamina abdi Gusti nyangakeun sembah pangbakti ka hunjuk dampal paduka dalem bok bilih abdi Gusti lenggahing pangurus salira paduka Gusti kirang tata titi duduga prayoga kalihna teta dumeusna abdi Gusti ka salira paduka dalem songong blengong lukak lanyap kirang tata titi kaulanun Gusti hapun tena anu kasuhun ti salira paduka dalem kaulanun ditarima pujastuti sampean ku kaula tekudu dipenta pangampura ti kaula aturaja naon ngaranna kula dieu nagara upami teu rek jadi lautan hampura malah keur kaula ngarasa bungah-bungangang amarwata suta bungah taya papadana ari sabab nyata kaula teh ditepungkeun sareng salah sawios pangagung nagara pajajaran asawe kaula teh pamprok jonghok patepung laung sareng aki kaula pribadi wah atau upami kitu mah sengal ditaros be pamaksadanana itu menggung Jagabaya kaulanu dinadangat ieu mah kuwu Cirebon kasungasan cakrabuana somadullah majeng kapayun bari katingali pamenteuna pinu ku kasedih ati anu ngabayang ngatina pamenteuna ras emut kahingkang rama lawas hanteu patepang lami hanteu kapangi tibarang anjeuna lunta ti nagara dugikeun ka ayeuna teh acan ngaros tepang sareng hingkang rama raja pajajaran Gusti Prabu Siliwangi mangga kersa ngandika walang sungsang kitu menggung Jagabaya leunun Gusti ti sagigireun kaula narima warta ti sampean salamet sadayana kulawarga karaton pajajaran oge aya naon sampean teh panak dina waktu ieu datang kaharepeun kaula naha diutus ku kersa jeung Rama atawa maksud sampean sakadar nyimpang awon kabiun kumaha saleresna abdi Gusti teh mangul piutus anu jadi ratu ngeban timbalan sabda raja abdi Gusti kairing 60 para santana kaulan wirehing jeung Gusti anu dipuja ku balaria di pajajaran dina danget ieu bakal ngeresakeun sumping ka Cirebon kumaha jeung Gusti Prabu Siliwangi raja pajajaran bakal ngeresakeun sumping ka Cirebon
Yakin kita mau jaga baya? Timbalan, Gusti timbalan. Mas Putra, bagja kersalira cu. Bagja kersalira bangga. Naon anu diimpi-impikeun ku uwa Raden? Naon anu kapicangcam dina hate uwa? Anu saka dina pamikiran uwa sorangan moal bisa ngaronjakeun nepi ka lebah dinya. Tapi dina detik ieu uwa meunang bejak kabagjaan mangrupa utusan ti Kersa jeung Rama anu resmi kanya abdi ka deudeung mika resmi ka asih. Awon teuing kasabatna cu upama aki hidup kedah sumping ka dieu sipat anu jadi kolot kudu turun ka jadi anak deudeuh bageur deudeuh sedengkeun hidup teh cantrang dirupi aki malah uwa sorangan nepi ka kiwarican ngarasa tepang sareng Kersa jeung Rama margi kurisi bari rempan sok sin aya hal-hal anu teu dipikarep tungtungna matak doraka nu tumiba sedengkeun apan doraka ti indung doraka ti bapa moal dihampura ku nu kawasa lamun indung bapa teh hampura leuwih ti heula lamun nu jadi anak wani ka kolot tah ieu anu dipahing di tebihan teh nanging ayeuna Kersa jeung Rama sipating aki hidup pribadi ngeresakeun lungsur ka Cirebon aduh paralun paralun ulah dugi ka lungsur ti payun mantena langkung saya urang bae urang lungsur ka Pajajaran cu kumaha timbangan salira bageur Wa kaulanun Mas Putra kaulan anu teu kinten saena hal ieu kaula tuleh ngemu eukeur mah eukeur Kersa jeung Rama Sultan Hud ti Bani Israil parantos pupus parantos teu aya malih karajaan ge dipasrahkeun we ka pun adi nanging atuh ayeuna pun aki masih jumeneng awon ting kasebatna upami putra teu dumeuhes ka Kersa jeung Eyang anu hal ieu moal aya uwa sareng putra panjenengan upami teu aya mantena kaulanun kantenan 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 malah panghalang kana kabagjaan mangrupa pager anu bakal ngahalangan kana naon nu dicita-cita jigana ayeuna bakal muka lawang kabagjaan moal aya panghalang anu bakal nyilakakeun anu ngajadikeun reged di alam dunya jeung di akhiratna sanajan urang teh teu nyieun dosa mun geus sakadar baha kana kapalaina dasar urang boga cita-cita sakumaha dongeng uwa ku anjeun leres atuh ayeuna upami nyatana pun aki bade lungsur ka Cirebon dina danget ieu kanggo putra panjenengan istu sanes bae alim katinca nanging awon teng kasebatna upami mantena lumungsur ti payun saena mah urang heula be ngadeuheus ka ditu soan ka mantena kaulanun uwa leres bager leres leres dede satujuan ngarasa bagja barina sugema ku ayana salira gaduh tekad dugi ka lebah dinya nuhun tiwa anu kapihatu nuhun tumenggung jagabaya leun Gusti ari cita-cita na Kersa jeung Rama tisa gigirian ada sugan sampean ngadenge beja nu mau tisa gigirian abdi-abdi sadaya dina danget ieu sejauh nyukuninga ka salira paduka Gusti Wire jeung Gusti Sri Nalendra Praja Negara Pajajaran tisa gigirian hoyong tepang sareng salira paduka dalam sadayana cita-citana teh aya sanes bade lebet Islam sangemna yakin jaga baya timbalan Gusti Mas Putra deudeuh deudeuh bage deudeuh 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 ku ayana kitu keur uwa ngarasa bungah-bungahan amarwata suta bunga anu taya papadana muga-muga bae naon anu dipamrih ku urang sadaya
dina ngoning urang nyebarkeun agama Islam sing nerekam ka sagala rupa anu dipamrih jeung ka tiap-tiap daerah anu dipimaksud. Timbalan kaulan Kanggo Putra ngarasa sugema, Kanggo Putra ngarasa bagja. Atuh ayeuna mah saya utus be dina danget ieu. Nyatana tumenggung Jagabaya mulang di kapajajaran kaulan. Mangga banglus lampahna. Atuh nyatana ye sadaya para pangagung ti nagara Pajajaran anu parantos luntak ngantunkeun Sri Nalendra Praja Nagara Cirebon hinggih Prabu Siliwangi. Pona kitu deui sami tatan-tatan tur samakta oge saparabotna. Ti Cirebon Syekh Sarip Hidayatullah kairinga sadaya para sesepuh anu maksadna bade tuminak ka nagara Pajajaran nepangan hingkang Eyang Sri Mahaprabu Siliwangi. Urang teuneun dihandeuleum sim geusan sampeureun cangtuna dihanjuang siang geusan alang. Sumangga urang gentos ieu caros ngawiyosakeun wontening. Nyata praja nagara Pajajaran anu nganti-nganti usut utusan anu lami teu sumping. Mama yang ayahku mari bunggo om marame.
Sawiyosan kekacai mendingi capa pamasan. Sawiyosan tengah jadi mending oke lalagasan. Mending oke lalagasan. Tapi tingkat tojo bulan kokosan. Prabu Siliwangi dina denget etang kersangan dika Bopo Mas Gening Lawas utusan teh daya mulang kaula istu ngarasakeun kurang sugema lamun heug teu buru-buru kapanggih jeung turunan kula pribadi utamana walang sungsang rara santang jeng incu-incu kula sakabe sono teuing lamun heug dina waktu ieu kaula teu bisa patepang patepung laung lir pendek barang nuju raosna semangat kersa sumping na Ki Buyut Semar salah saurang sesepuh pajajaran sumping hingga pangkonan Sri Nalendra Praja Pajajaran mangga kersa lumampah nek Ki Buyut Semar sampurasun Gusti Tanya raya ngapa ngakon
setan raya yang apa ngakonan ing pangkuonan ing apa ngakonan senata. Dan niraya ingapa ngakonan, ingapa ngakonan sinata. Solenra salin pawarsa ngayir kersana kibuyut Semar sampun demoge dateng arsa inga pangkonan Sri Nalendra denira kersangan dika Sri Nata praja negara Pajajaran hingih Prabu Siliwangi. Bopo mas aturan kibuyut sampean dateng harsa hingga pangkonan kula kibuyut agung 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 sembahun uyut rawuh sadaya pengisi nagara siapun tenuk kasun jembar hampura anu ditedawi rehing uyut dina denget iya tumorojog tanpa larapan temasian iberti angal naka sadira paduka dalem gusti dupi anu jantan marga rawuh lantaran wirahing abdi gusti dina dangga tieu nguping wartos wirahing salira paduka gusti teh kaulan bade jengkar ka Cirebon ngadeuheus ka tuang putra rawuh tuang putu kalayan gaduh maksad bade lebet agama Islam. Gusti sembahan abdi nguping geledeg onaman teu patos reuwas runtuh langit rentas jagat lamun kajadian teh moal matak ngajadikeun ringrang jeung hariwang nanging ku kupingna salira paduka dumeuhes ka tuang putra sanaos name bade kalayan ku kupingna salira paduka sajalebet Islam sanaos name rencana ieu kamu pangeusi nagara nu satia satuhu ka salira paduka dalem lir ibarat leungit tincakeun leungit cekeleun gusti mangga galih ku salira paduka dalem sanes abdi gusti mapatahan ngojay kamari naha bet naon rugina keur balarea lamun kaula nepungan nu jadi anak bari jeung wajar kula teh kolotna dawuh pangandika kantenan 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 nanging priyogi kaya butku salira paduka dalem mapan walang sungsang sareng rara santang putra sareng putri salira paduka dalem anu kedahnya kerawati bahu dena gadang raja dieu nagara pan angkata gitu wawartos manawi ieu hiji taya harga kawonga tua kadua perkawisna tujuanana walang sungsang sareng rara santang istu toja iya sareng pamadegan salira paduka anu ngadewasakeun anu ngalantarankeun. Nah anak anu model kitu bakal mikanya ka wong atua. Nah anak anu model kitu bakal tanggung jawab ka wong atua. Entong boro jaga di akhirat dalah di dunya aya parantos teu aya nya di deulas asina. Para juata marasanga juata maraulu manten bayarobaya yakin moal mirido kana hal ieu kaulan. Mangga gali. Kadua perkawisna. Salira paduka gusti nyakrawati abahudana cepang ka prabon di nagara. Bari sareng sesembahan salira paduka gusti teh istu paros nerekap ka sajagat rat pramudita komara wibawa pangaruh Siliwangi teh sanes sakedik upami salira dina dangat ya luntur ku model kitu laas lir ibarat kapanasan leeh saperti kapoe nganu hartos elas teu aya hartina komara wibawa Siliwangi bakal leungit tanpa lebih ilang tanpa karana Siliwangi anu kakoncara Siliwangi anu kaceluk yen Siliwangi teh jalma anu taraga lider jalma anu tarak leeh ku kapoe laas ku kamanasan dina nguning cita-citana abdi gusti teu satuju upami salira bade lebet Islam
Abdi Gusti teu satuju upami salira bade nepangan tuang putra. Aya ge anak kudu nepungan kolo. Mangga. Aya ge anak anu kudu nepungan kolo. Sabab karamat mujizat nu jadi anak aya dina dampal suku nu jadi kolot mun matak naon torojol sabara puluh taun upami nyawa langsung sang rara santang sareng incu-incu salira paduka danget ieu mikanyah mikadeuh mikawas mikaasih malah emut ku salira paduka dalem diantawisna wargi salira paduka ku anjin hamba rakyat salira paduka ku anjin anu aya di padukuhan anu aya di padesan tos diislamkeun ku urang Cirebon anu tanpa bema karama ka salira paduka dalem sanaos salieu mengah kapercayaan nanging sami sareng hal ieu teu ngahargaan ka salira paduka dalem kaulan malah upami teh mah pibasaeunana kenging disebatkeun nangtang yuda ka salira paduka leng leng resmi ya kang sapisan manduk ngalarai ya denati leng-leng resmi ya kang sapisan madu ginara atinira solenra salina pawarsa manjiat netra Sri Narapati aju juluk Siliwangi anu dina danget yeung ngaraos bingung nu teu mangitung-tung mana susah taya sudana marga nu jadi lantaran ngadangu dawuhanna Ki Buyut Semar sasapuh ti pajajaran kapercantenan Prabu Siliwangi sadayana parantos ngawakel ka Siliwangi miang ka Cirebon parantos ngawakel ka Siliwangi lebet agama Islam tuh bingung na Siliwangi bingung sarebu kali bingung ngahuleng ngaragama ngajentul ngahuruna balu Siliwangi mung pusingnya pikir hari wanga sok sieun kumaona mangga kersa ngandika Prabu Siliwangi bapa mas ana dipikir memang nya bener kitu Ki Buyut Semar timbal mangga galih ku salira sanes disim abdi ngagonggorokan kau sanes bade mah patah ngojay kamari di kamanakeun kumara wibawa pangaruh salira paduka dalem upami dugikeun ka ayeuna atawi dugikeun ka kiwari salira paduka bade lebet Islam dikamanakeun komara wibawa pangaruh moal bua balarea asalira paduka bakal moyok dianggap jalma anu teu boga rasa tanggung jawab bade dikamanakeun komara salira ieu anu dijagi salasna ku abdi Gusti kaulah mangga bawiraos emutan abdi Gusti bawiraos saya nama salira paduka dina dangeti kantunkeun bae nagara marga nu jadi lantaran abdi Gusti parantos nguping yang di Cirebon bakal sumping tadi di Cirebon bakal sumping sadayana tuang putra rawuh tuang putu sanes mung sakadar hoyong tepang wungkul tapi bade ngislamkeun sadayan wae di pajajaran kitu manawa. Jadi kakarak daek datang ka kolot bari jeung aya pangarahanana
anak memodel gitu. Mangga tuh. Jika nau pamit aya tujuan kamu ngislam ke salira paduka, mah. Aru tangtos, moal sumping. Urang Cirebon teh putra sareng putu salira ka dieu. Malah upami dugikeun ka salira diislamkeun ku putu salira paduka ku anjeun. Kumaha pandangan balaraya salira diajar ku budak kamari sore. Padahal anjeun acan kantenan hukumna sareng agama nu dianut ku salira paduka da. Acan kantenan. Ieu mah tos katingali. Salira gagah sakti mandraguna totosan bojana kulit ganti sukma kandange dewa. Tiasa ngaleungit mencela putra, mencela putri ganti sukma kandange dewa. Tiasa itu tiasa ieu ku dasar ilmu dipibana ku salira paduka dalem. Nanging anu anyar mah teu acan kantenan. Can kantenan. Can kantenan. Nu heubeul mah tos karaos. Tos karaos paitna peuheurna sedengan wanyar teu acan kantenan tiasa nulung ka salira paduka ku anjeun mangga nu mawe dina danga tiba wiros emutan abdi gusti kumaha upami dikantunkeun bae ieu pajajar kantunkeun supados tetep salira paduka dipiserap ku hama rakyat supados tetep salira paduka dihargaan ku panusi nagara. Sebenarnya tetap salira paduka dalam dina dagat ia ayah kereh komara wibawa pangaruh dugikan ka ia dunia hancur itu mana salira gagah tekedah nyunkan ka batur sedangkan ilmu anu ayah sanajan berjeng ilmu nukumaha bae iwaltikir ngabagjakan dirina pribadi ilmu naon bae anu ayah di diri manusia ngesakarar jadi pituduh. Mangga gari, kusalira paduka dalem. Nya bener, anak dipikir bener Ki Buyut Semar. Lamun nepi ka kaula ayeuna asup Islam sedang nu Islam kana teh incukula jeung anak kaula beu era teuing. Sedengkeun kaula bari tu inget waktu kaula mikah hayang ka pamajikan kaula nyata indungna pribadi. Kaula teh geus indit meunangkeun Kang Kalung Bintang Kerti. Nyata kaula dina waktu ieu moal bisa ngarobah de adat jeung sifat kapercayaan kaula sorangan sesembahan kaula timbalan kantenan kantenan ulah ulah dirobi ulah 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 dirobi ulah kumaha para saudara para prajurit sakabeh dirobi atawa entong entong mangga mangga sapuk sapamadegan sareng sadaya kaulan kitu menang mangga mangga gusti mah ulah bade ungut kalinduan ulah gedang kaangina ulah kabita ku masalah nu model kitu gusti nanging Prabu Siliwangi saparantosna nampi wangas si Tiki Buyut Semar gilig emutanana bakal ngantunkeun ieu nagara pacacaran anu dipimaksad miangas sanes bae ka Cirebon sakumaha cita-citana kapungkur ti sagigireun hoyong tepang sareng putra lan putu. Nanging ngantunkeunana teh sejang ngantunkeun lumampah kanggo nebihan hingkang putra lan hingkang putra anu ngagaduhan cita-cita hoyong ngislamkeun sadaya turunan pajajaran marga nu jadi lantaran pangaruhna Ki Buyut Semar lumebet kana ati sanubarina Prabu Siliwangi dina mangga saharita Prabu Siliwangi rawuh diiring ku Ki Buyut Semar leungit tanpa lebih ilang tanpa karana kalayan nyatana ieu pajajaran oge karatona leungit wujud malih warna jadi leuweung luang liwung sapadarita. Kersana katingali karatona pajajaran anu sakitu endah naleungit tanpa lebih ilang tanpa karana jadi leuweung ganggong simah gonggong leuweung geratan anu pinuh ku tangkakan ayu anu galadek sasatoan patinggan tayang dina luhur tangkal kayu kota nuena langit tanpa lebih ilang tanpa karana
banget tanpa karana. Nanging anu ngaraos bingung teu ngitung tumahuleng ngaraga meneng ajeun teu ngahurun balung hanging kang putra anu bumesu. Raden Jaya Sengara. Aduh, ternyata ting lamun kieu carana. Gening karaton teh leungitan pelebilang tanpa karana mangahari kersa jeung ramah ka mana. Tuh, tobat dewa. Kula ampun. Teu sangka teh nyana bakal tumiba kajadian nu model kieu. Naon atuh dosa kaulah jeung naon atuh dosa kersa jeung Rama mana timbul kajadian parobahan anu sakieu kaayaanana tina agreng tur sigrong karatona pajajaran ayeuna leungitan pelebihilangan tanpa karana. Duh ampun dewa kula ampun. Nanging nuju sasamat Jaya Sengara ka para juata marasanga juata marawalu manten bayarobaya sasumpingna aletan ti Cirebon walanga sungsang hingkang raka mucikal ti Siliwang kairing kupala putra utamina Sunan Gunung Jati Syekh Sarip Hidayatullah Raja Cirebon nu dipunjung dipuja ngaleutkeun kai labangga sadaya lebet kadayeuh pajajaran nanging sadayana sami bengong sami bingung pajajaran muksua. Sunga sangarauh Syekh Sarip Hidayatullah oge para wali sanga anu ngiring mangsa harita kaget aningali karaton pajajaran leungit tanpa lebih hilang tanpa karana muksua musnah. Alpukahna Prabu Siliwangi anu parantos ngahiang ti pajajaran sakadara jadi ingetan ayeuna. Nanging atuwalanga sungsang barang aningali anu nuju nyuuh lajeng ditaros ku walang sungsang. Saha bet ari anjeun menawi dipercanten kula teh Jaka Sengara Yayi adi Akang di Akang walang sungsang bayi 40 tahun Akang tekapanggih jeung anjeun dikadarkan urang kabangi kayaan pajajaran kieu rai. Harapan akan leungitan perlu hilang tanpa karana. Dadah adi akan syukur selamat keneh cuk.
Nepi ka Akang teu terang di rupa nu jadi bapa. Ya Allah, Gusti nu Agung. Gusti Rabbul Ijati. Surya mendang. Dimas Jaka Sengara. Mata kore. Nuturkeun indung suku muntang dina dangdang punan. Adi Akang Jaka Sengara, lain Akang tega kan jadi adi, lain Akang tega kan jadi kolot. Akan ninggalkan tebebeja, akan ninggalkan teminta izin tebebeja ke anjin. Nudi pamrih tanya lian, sangkan tinekanan sapa neja lahir jeng batin. Hari ayun abet akan tebisa pisan tepung jeng kolot. Mugi Gusti ngampura karena dosa-dosa abdi. Kalayan mugi Gusti masihan jalan anu sampurna kapun bapa. Ya Allah, nan ka anjeun abdi munajat. Ya Allah, nan ka anjeun abdi muntang salametkeun dulur abdi sadayana Gusti. Panuhun wayang golek ieu teu kenging diupload deui ka YouTube. Hatur nuhun. Aturlah. Semahan raya panjenengan. Hatur nuhun Kang Sumping. Balai nutumi bakana diri raya bakal lengit. Kumaha mok rarasan Kang. Damang Kang. Deuteuing alomah.
nu kasep. Raden Pupujaning Ati, hampura lahir batin dunya jeung akhirat. Mang teu bisa mikanya ka hidap. Nanuhun upami anjeun aya dina kajembaran bageur. Ramadewa ji, ieu sadaya putelan putus sumping nyakal amat teu terang. Mugi-mugi diselametkeun ya Allah. Sawasih Siliwangi. Sanaos pungkantun ciri. Cirina tilas nagri. Siliwangi mungkantun patilasan. Mugi engkang tiasa ngahapunten kana naon anu dipamrih ku raih panjenengan. Hampura aloman, mang bakal urutkan kena sadaya-daya dapu huges lagi karepan mang di pajajaran. Sanajan mang teh menang gelar raja putra, tapi rek ngarajaan naon atuh ari sakirana karaton ngeseleungit nagara geus musnah nu jadi kolot geus daya. Kudu dipake cerik bali lihat akang ge sarua ngarasakeun ngarasakeun kana kapeurih ka nyeri anjeun sorangan paman lain mung sakadar salira komo kula cantrang dirupi nu jadi aki ayeuna mah parantos be atuh ieu kantunkeun daerah teh saena mah dina danget ieu mangga tiasa ngiring sareng putra margi ieu karaton Pakuan parantos ditakdirkeun jadi leuweung geledegan saena mah mangalih tempat bae kanggo satrasna mimpin ieu nagri anu leungit teh mung karaton Pakuan ari munguh pajajaran masih tetep ayana ulah dianggap pajajaran teu aya
tetep ayana. Saya nak mang jadi narapati, saya nak mang neraskeun kersa jeung Eyang. Eyang Prabu Siliwangi kaulanun. Mas Putra, naon atuh pibasaeunana? Kabungaha teh emang Iwal Cimata nu ngajadi saksi. Saksi karena keayaan diri emang pribadi. Emang sejang ngiringan, ngiringan karena dipi maksad. Emang bakal ngabantu, ngabantu karena segala rupi perkara tujuan hidup pribadi. Taya sanes nu dipamrih teh upami tea kawedian sapuk sapamanegan. Putra teh gaduh cita-cita hoyong ngalebetkeun sadayana. Janten nganut agama Islam kaulan. Sumangga Mas Putra, mang moal pade bahak kana tinimalan. Ngiringan Raden, ngiringan. Yuk pager, kedah kumaha atuh cara-cara. Iwal ti sadayana kempeg, urang baca sahadat sasarengan. Sangkang mang sadayana lepas tina sagala rupihal. Yen putra percanten lebetna mang Islam teh sanes karana ku pamaksa, ananging ku kasadaran, kasadaran diri mang pribadi. Nyata kitu Raden, sing percanten ka diri mang sorangan, malah sanes sakedar mang wungku santana lan para prajurit tina danget ieu. Saena mah lebetkeun mangga geura saratan ku salira. Kedah kumaha pisayana mangga kaulah. Atur nuhun paman, nuhun. Sari pamatri ning rasa rasa suci pangadiwincik pelamang sabar darana junjungan rumarum sari rasa-rasa suci pangadiwincik pelamang sabar daran puputona kemang kedatona pangesi hate insu hate insu solenra salina pawarsa ekalawan mangga ye kersana sadaya nu sami aya utamana Syekh Sharif Hidayatullah walanga sungsang cakrabuana Kikuwut Cirebon rawuh ingkang rai jaya sengara anu nuju paungku-ungku nganterkeun katineung dina ngoning kaprihatinan diri lawas satepat-tepang 40 taun lamun sabilulungan sauyunan sapakarepan
yen Jaka Sengara bade lebet Islam tur disaratan ku Syekh Syarif Hidayatullah. Tinekanana sapana janalir malam tumerapi ngapi saciptani ngedumadi mangsa harita pajajaran lebet Islam. Namun ngeduaan waktu sarita telebet dianggap bah kusadayana nyatana tayasanes kajabi adipati Siput sarang adipati Argatala sadaya sambilu mampa atau sadayana sambilu maku kalayan wang saharita dia lebatkan Islamnya. Saparantos narengesek lalabat Islam atuh Gusti Syekh Syarif Hidayatullah ngagaduhan pamanegan sapagodo sareng walang sungsang yen hingkang rayi Jaya Sengara gadang raja calon narapati pajajaran anu dinadangat ieu karaton Pakuan parantos teu aya leungitan palebih ilang tanpa karana. Nyata atuh ieu karaton Pakuan teh sejadi alihkeun nyata anu disebut Parahyangan ayeuna. Mangga ieu kersana sadayana aleutan ti karaton Pakuan anu parantos leungitan palebih ilang tanpa karana. Sajangalih ngadamel di karaton anu dina danget ieu karaton dipasihan jenengan Parahyangan. Pamana sumangga saya urang ngalih bae da puguh di dieu parantos daya padumukana kaulan. Mangga Mas Putra. Kunaon mah? Kunaon? Ah, teu dideuli.
ya jangan toy. Parantosna bukbak-bukbak ngadamel di karaton anu disebat dina danget ieu karaton anyar. Nyatana pakuan disebat parahyangan ku sadayana. Mangga kersa ngandika walangsungsang. Dimas adi akang.
sanggeus narayi dina waktu ieu nyaosan kana pancen mangrupi hiji makhluk pangeran anu rek satia satuhu kana kawasa nganung harti rai teh lain nyembah ka makhlukna deui nu makawasa lain nyembah ka makhlukna pangeran anu sifat anyar nu keuna kurobah nu keuna kuruksak saperti kayu batu jeung sajabana mun sokomo ari manusa mah wajib manusa ngan sakadar bisa ngahargaan tapi teu bisa disembah-sembah dijadikeun hiji kapercayaan sabab manusa sok keuna koowah gingsir manusa keuna kurobah tapi ya ieu dina waktunya kudu temen wekel iman ka pangeran ku jalannya isu mamah kanu kawasa ngalaksanakeun pancen pangeran mere pituduh ka jalma sangkan jalma teh nincak kana jalan anu sabenerna nincak kana jalan anu lempeng ngajurus kana arah kabagjaan dunya jeung akhiratna sakaleda akang rek nyarita loba hukum-hukum anu prayogi ku yai teh diajar deui sabab kacida pisan pabentalna hukum kapercayaan anu kurai geus dilaksanakeun kan hukum kapercayaan anu ayeuna kurai sejadi pibanda ari barata mah hukumna mutlak buatan manusia ari ayeuna mah hukumna langsung hukum pangeran hukumna hukum nu maha kawasa anu dibantun ku Kangjeng Nabi nyata rasul anu pamungkas anu moal aya deui rasul iwal timantenna Muhammad tadu masar kana hal eta di Mas Adi Akang Akang percaya raja pajajaran anu ayeuna istu beda jeung raja pajajaran anu kapungkur sanyana upami yayem numutkeun dongengna kersa jeung ibu jeung rama teh hiji jalma anu pangpayuna lebet Islam keur di tanah Jawa margi moal aya nu tiasa nyana Kang Kalung Bintang Kerti iwal ti mantenna nalika ieu Bintang Kerti teh dipunut ku kersa jeung ibu jigana mangrupi hiji mas kawin jadi jelas kersa jeung rama teh lebet Islam pangpayuna tapi dadak sakala jeung rama robah mangsa harita kaperencanaan mulih deui ka asalna tug dugikeun kakiwari jigana teu robah deui nanging Akang percaya ka yai bakal tigin bawa pajajaran kana bagja bawa pajajaran kana mulia bawa pangeusina kana kajemaran anu teu aya perbedaanana anu terek di wilah-wilah nu sangsara nu senang anu ruksak anu cager jeung sajabana jeung sajabana jeung sajabana kawengku nu aya di lebet ieu nagara sing rata deudeuh welas asihna kitu lamun nurutkeun kapercayaan Islam mah aya paribasa nu deog makhluk pangeran anu beunghar makhluk pangeran anu bodoh makhluk pangeran anu pinter makhluk pangeran anu pinter ulah rek ngabobodo ulah rek ngagunakeun kapinteranana pinter ulah jadi kabalinger anu bodoh mangka hade ulah rek dibobodo ku jalan nyirakakeun dirina pribadi naon sababna da cinekna mah nu pinter minteran hukumna teh malines ka dirina sorangan malah neraka malain kerja mah anu bodoh tapi mutlak kerja mah anu pinter nu sok pinteran anu ngagunakeun kapinteranana keur kauntungan pribadina sahingga nyilakakeun ka manusa-manusa anu sejen geus karuhan ari nu bodoh ngan kacida gede salah kacida lamun bodoh bodoh atau toloyo ari bodoh mah kudu alewo sing daek tatanya ameh nepi kanu dituju sabab lamun bodoh atau toloyo cilaka dirina sorangan tapi lamun bodoh alewo tatanya dimana pungna teu ngarti tanyakeun geus teu kahontal meureun geus mangrupa kadar jeung takdir anu tumiba ka dirina pribadi kaharti rai timalan kaula nun kakang rai pancenengan ngaros bungah amarwata suta bungah taya papadan mugi-mugi bae dina danget ieu atuh burakna
karaton Pajajaran anu tipayun atau dina danget karaton anu enggal anu katelah parhiangan. Moga-moga sih ngajadikeun hiji tempat hiji wadah kanggo kabagjaan balarea umat Islam sakumna anu aya di tatar sunah anu aya di wewengkon Pajajaran kaulanu. Kalian rai singa tiasa ngabantun pancen ti kakang pribadi kalayan dina denget ieu kumaha nasib nu sanesna. Iya akang moal kapalang nyangelingan sabab hukumna ge kieu ari di Islam. Kieu hukum anggap jalma anu teu mikarep anu teu lebet ayeuna jalma nu keur sasar jalma nu keur salah pamilih urang nyaho lain eta jalma nu dosa tapi mutlak urang anu dosa lamun jalma keur sasarnya lampa keur gorengnya tekad urang nyaho ku urang teu dibenerkeun lain eta jalma anu dosa tapi mutlak urang anu dosa dumasar kana hal eta keur akang muare kalangnya kumapalang dulur-dulur akang para senapati nagara para pangagung nu nagara anu kawengku kareh kabana sapon ka Pajajaran akan tetep hayang ngelingkeun sangkan jadi jalma nu takwa ka Allah anu iman ka pangeran anu bisa ngalaksanakeun pancen ti Gusti Yang Widi. Saperti ayeuna anu lalumpat ka beulah kulon nyatana Dipati Siput jeung Dipati Argatala Ajarjung jeung Ajarju keun akang bakal merdih ka dirina muga-muga dina waktu anu deukeut sing bisa ararasuk Islam kana jalan anu bener geusan kabagjaan dirina di dunya jeung di akhirat. Laras kaulanun muga-muga tina kanan sapanajan dina danget ieu atuh akang teh moal lila ayeuna keneh akang tarik init akang seja init ka kadipaten Kaunganten kalayan tuang putra nyatana ieu Syekh Sarip Hidayatullah Sultan Cirebon sabab naon akang teges meunang pangulem ti Dipati Kaunganten yen mantena hoyong engal-engal lebet Islam timalan rai anung pangestu kaulan lajeng kebat lumampah na nyatana Sunan Gunung Jati kalayan walang sungsang cakrabuana ku Cirebon Somadullah kabat lama ketong benak nyatana kakak dipaten Kaunganten. Mangga ieu kersana di Kadipaten Kaunganten ditampi ku Ki Gedeng Kaunganten sareng sapuna hamaraya hanteu gali dara deui di antawisna sanaos seueur anu nentangna nanging Ki Gedeng Kaunganten nyana kamarayatna dikumpulku mangga saharita kalayan atuh Syekh Sarip Hidayatullah Sunan Cirebon kalayan walang ngasung sangat cakrabuana somadullah anu katelah diku Cirebon parantos ayak mangga saharita kalayan ngawitan ngislamkeun kadipaten Kaunganten kitu kaayaanna mangga atuh kersana ieu ngandika nyatana walang sungsang Ki Gedeng Kaunganten kula ngarasa bungah amarwata suta bungah taya papadana
araranjeun sadaya dina waktu geus ararasup Islam dumasar kana kasadaran pribadi anu teu karana dipaksa ku diri kau. Hatur nuhun laksa ketika bingahan kanu acan muga-muga sing buru-buru salaladar. Salaladar sabeu jalan mulung ngabolong bung. Jalan kabagjaan, jalan kajemaran manusia. Ulah salahnya pamilih. Hatur nuhun laksa ketika bingahan. Nanging salaresna ti kapungkur di anti-anti. Ari marga nu jadi lantara. Manawi aya dina karidoan mana. Wireh puna anak. Nyiratu mas kawunganten. Mual gaduh caroge saumur hirup. Upami teu nikah ka jeung Gusti Syekh Sarip Hidayatullah. Itu mana kalayan muga-muga mugi-mugi atu ditampi. Ulah dugikeun ka aya hal-hal anu teu dipikarep. Karunya karunya kaulanun karunya. Ih ari eta mah teu langkung punan anu ngabadanan nyatana Sultan Cirebon Syekh Sarip Hidayatullah. Kumaha Mas Putra kaulan dina dangeti demi kajembaran atau sumanga teh teu ngiringan pangarsa. Moal aya hal-hal anu teu dipikarep nyaluyuan diri kaula. Mangsana teh tumiba nikahna atuh nyatana Sang Sudewi kawunganten putri Ki Gedeng kawunganten nikah ka Sultan Cirebon Syekh Sarip Hidayatullah mangsahari. Ambang penetik sedang sinebaran sari totop lawang si Gotaga.